Dun. Oi. Ya, geuningan lagu teh sateu ngeunaheun nya, oi. Meujeuh teu ngeunaheun mah teu da. Asal anu paralas geuninganan. Oh, maneh nu nyanyina sia mah. Saha anu palasna kira-kira? Sia. Nah, jadi ka aing aing mah teu paralas. Nya nyanyina ge siap aja si Opi. Aing teu apa-apa lagu ieu mah. Hah? Teu nyanyi aing di dieu mah. Si Opi mah anu kitu da mamunan. Kuku we maneh jeung si Opi nyanyi mah. Nah, jadi ka aing deui wae geuninganan. Tadi mah lagu maneh aing bagi ngangguk. Oh, dia kadenge mun nanya si Kang si Opi. Meujeuh tah geuning ngangguk tukang kuda jeung tukang kris. Nah, neureuh ka aing. Kau mau deh.